Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bara Sunda di mana wae ayana tepang dangu deui sareng simkuring mangnana nagon dina pidangan dongeng Sunda nu parantos maneh nyana hiji cariyos Tetepong Demit bagian anu ka-21. Mudah-mudahan di pidangan dongeng teu mangtos sing janten panglipur kalu pang beberah kana mana bara Sunda di mana wae ayana atau mangaturkeun nuhun kana parantos subscribe, like, sareng komen di channel lamang ieu. Nuhunkeun oge ka baraya anu salawasna satia manco mantosan terasanana pidangan ti dongeng emang ieu ngaturkeun agung pisan kitu nya nuhun mangka sadayana. Kintun-kintun mah ka bara Sunda wae di mana ayana sami mika cinta mika resepna pidangan dongeng Sunda ti emang ieu. Anca garapan dongeng anu katuna waktos dinten kamari tos dugikeun ka Mang Awi sareng si Ubed nuju ngarintip ka bumina Bah Dinta. Tos dugikeun ka dinya nya pami telepat mambar ya. Sumangga ieu pidangan dongeng kumang sajadi ajengkeun deui wilujeng ngadangukeun. Nyawe geuningan eta ieu mana Bah Dinta teh euy. Ceuk Mang Awi bari mencong ka hareup. Nya Mang, lamun geus kere kumaha? Tanya si Ubed. Ayo urang deuketan di bed. Meka nyahoan sabaraha lobana jalma nu keur aya di imahna Bah Dinta teh. Ceuk Mang Awi bari tuluy ngalengkah deui ka hareup dituturkeun ku si Ubed ti satukangeun manehna. Sanggeus rada deukeut pisan ka imahna Bah Dinta anu duaan sing jaranteng deui dina satukangeun tangkal kai bari jeung malencrong nenyok ka jalma-jalma nu keur araya di saluareun imahna Bah Dinta. Teu lila kadenge Mang Awi nyarita deui ka si Ubed. Tetela ayeuna mah beuki loba wae geuningan batur-baturna Bah Dinta teh bed. Aya puluhna euy. Kumaha lamun geus kieu nya sedengkeun kapan batur-batur urang an saukur 15 urang aya oge. Jauh pisan lobana euy. Ceuk Mang Awi nya ayeuna mah urang bebeja heula we Mang ka Bah Soma. Sugan atuh Abah mah boga carana keun hareupan maranehna. Tembal si Ubed. Bed urang bebeja heula we mah ka Abah. Sugan Abah aya pituduh. Tembal Mang Awi. Bari singket tayeup deui ninggalkeun eta patempatan. Sanggeus rada jauh laleumpangna ti tempat anu tadi, Mang Awi jeung si Ubed laleumpang deui di jalan satapak anu berasna ka saluhureun pasir. Teka catur lilana di jalan. Kuduaan geus araya deui dina saluhureun mumunggang pasir. Tuluy nyalampurkeun ka Bah Soma jeung pada baturna anu keur dariuk dina sanapeun tangkal kai. Gek anu duaan dariuk di sagigireun Bah Soma. Teu lami kadangu suara Bah Soma anu nyarita ka Mang Awi. Kumaha Mang Awi? Naha kapanggih imahna Bah Dinta teh? Taros Bah Soma bari ngareret ka Mang Awi anu aya di sagigireun manehna. Atos ka pendak mah Bah. Malah jami anu disebat-sebat Bah Dinta teh anu basa ti payun nyerang ka lemur urang teh area di dinya nuju caralik dina kursi di tepas bumina Bah. Nanging janten nami seueur geuningan ku ayeuna mah balad-baladna Bah Dinta teh aya kana puluhna. Tembal Mang Awi nyaritakeun anu sajalantrahna ka Bah Soma. Kutaan teh kitu nya Mang Awi. Muhun Bah. Da pamitos kieu kedah kumaha mayunana Bah? Ceuk Mang Awi nanya deui ka Bah Soma. Jauh deui jalanna.
tentang ti kudu ku cara demit we nying hareupanana. Artina urang ala hiji-hiji mangalwi sabab lamun sekaligus mah tangtuna oge moal katanagaan ku urangna jeung tangtuna oge musuh teh pangartina lain bantrak-bantrakeun lain pagawean memeh nyatu nying hareupanana. Taku kituna hiji-hijina cara mah nyaweuh deui. Iwal ti kudu we meureunan cara anu bieu mangalwi walar basa mah. Muhun kitu sae atuh bah. Tanah bade ayeuna wae ka ditu teh tanapi kumaha? Ceuk Mang Awi nanya deui ka Bah Soma. Ari ceuk Abah mah engke we mending oge dagoan lamun geus sada maju ka tengah peuting. Parik urang ala bongohna ku urang. Sabab ari wayah kieu mah kahijina masih rada beurang keneh kapanan. Jadi kalobaanana mah masih nyararing tangtuna jalma teh. Urang ala we saware-saware heula engke mah. Da kulila mah tangtuna oge beak. Tah kitu Mang Awi. Mun atuh pami kitu mah Bah. Kumaha saena Abah wae? Tembal Mang Awi. Tah ayeuna mah dareuruh we heula di dieu. Eta ngarumpulkeun heula tanah gak keur urang ke peuting Mang Awi. Saur Bah Soma. Muhun Mang Abah. Geus kitu. Mang Awi jeung anu sejena dareuruh heula di dinya. Bari nungguan wanci maju ka tengah peuting. Cag urang tuna heula kaayaanana Bah Soma jeung anu sejena anu keur caricing dina sandapeun tangkal kai bari narungguan wanci ka tengah peuting. Ayeuna urang nyaritakeun heula Bah Dinta baraya jeung panabaturna anu keur araya ditepas jeung buruan imahna. Bah Dinta kawas biasa. Katenyo manehna keur dariuk dina korsi anu aya ditepas imahna. Keur ngawarangkong marejeng sing pelenyun udud. Teu lila kadenge Bah Dinta anu nyarita ka Martani jeung sakabeh centeng-centeng manehna anu keur araya di dinya. Tah di mimiti peuting ayeuna kahareup. Kade euy, ulah rek harees teuing sia. Sabab bisa aya musuh nu datang ka dieu. Tah lamun bisa mah wayahna rek harees teu giliran ulah harees kabeh. Atuh bisa cilaka harees kabeh mah lamun sakalian aya musuh teh mah. Jadi lamun anu sawareh beunta wayahna giliran sawareh deui peureum atawa sebalikna. Tah isukna oge sarua kitu. Lamun aya naon buburu bajaan dewek. Ulah rek caricing wae sia. Kumaha kaharti? Tanya Bah Dinta ka anak buahna anu keur area di dinya kabeh. Atuh kaharti cenah. Ceuk anak buahna teh meuni reang remalan. Oh, syukur ari kaharti mah. Tangge atur ku si laing matani. Mun bisa mah anu jaga teh ulah ti urang hungkul. Tapi kudu aya ti nu sajena. Dijikeun jeung anak buahna Ki Dirga, pon kitu deui ti anak buahna Ki Keling. Tah kitu matani. Nya Bah, keun ke kukuring diatur masalah anu kitu mah. Tembal Martani. Oh, alus Martani. Tah ari si laing kumaha Bopeng? Nah geus rada mending cokor teh. Tanya Bah Dinta ka si Bopeng. Lumayan ayeuna mah Bah, teu pati nyanyautan teuing kawas kamari. Ngan kari panas tirisna we yeuh. Tembal si Bopeng. Syukur ari kitu mah. Nya jamak we panas tiris mah Bopeng sadeh. Was lain jalua ya tuh. Ari anjeun kumaha Ki Doblang? Eta panon teh karasan ayeuna. Ceuk Bah Dinta nanya ka Ki Doblang. Lumayan Bah. Ngan jadi teu awas we panon teh sabeula ya. Tembal Ki Doblang. Wayahna we sing sabar heula.
Da kumaha deui atuh geus kieu jadina kabanan. Keun kemah lamun eta budak Ngora teh datang ka dieu jeung si Sarkowi ku dewek di warahna oge kitu belang. Dipikeun tah huluna ka anjeun. Ceuk Bahdin tah bari nganyot cangklongna. Kaayaan harita di jero lembur wanci beuki dieu teh beuki ngarayap we ka tengah peuting. Komo bari dipake ku jeung ngawarangkong mah asa teu karasa pisan nyarelekna waktu teh. Hawa disaluareun imah meuni nyecep matak baal kan awak. Jalan padesaan anu aya di jero lembur meuni tiisieun ka tenyona teh. Geus eueuh saurang-urang acan anu katenyo ngulampreng di dinya. Sakapeung sok rajeun kadenge suara anjing anu sing jaregug di sisieun lemur. Ditempas ku sorasit uncuing jeung buuk anu silih tembalan. Siga nu keur marereta ngara yen disaluareun imahna Bahdin tah anu teu pati jauh ti dinya. Aya 15 urang jalma nu keur ngandareuketan ka imahna Bahdin tah. Sing kuliwet jeung sing salingker dina satu kangeun tangkal. Ituna teh bari jeung sing solegreng bedog dina cangkeng kencana. Sing horeng eta jalma-jalma teh Bah Soma jeung pada baturna anu geus tarurun dina saluhureun pasir rek ngajugjug ka imahna Bahdin tah. Beuki lila Bah Soma jeung pada baturna beuki deukeut ka imahna Bahdin tah. Sanggeus anggangna aya meureunan ari karek 20 meteran deui mah ka imahna Bahdin tah teh. Reg Bah Soma jeung anu sejenna katenyo ngaranna heula bari ngarawaskeun kaburuan imahna Bahdin tah. Teu lila kadenge ti harita suara Bah Soma anu nyarita ka Mang Alwi. Mang Alwi, sangkan urang teh ayeuna mah ulah ngagarunuk teuing di dieu. Urang bagi 2 we ieu pasukan ti urang teh. Mang Alwi nyokotna ti tebeh kenca atuh Abah anu tebeh katuhu. Tak kumaha lamun kitu Mang Alwi, saur Bah Soma. Mohon Mang Abah, keun anu sapalena deui mah cenah ngariring ka abdi atuh. Ngan kumaha pami sakinten-kinten aya perlawanan ti musuh Bah? Teh Mang Alwi bari malik nanya ka Bah Soma. Nya lamun sakira-kirana aya perlawanan ti musuh mah naon hesena ayunan we Mang Alwi. Ari kabepet-bepet teuing mah. Ngan kade lamun sakira-kirana urang geus teu kuat, omat ulah rek dipaksakeun, ulah rek ngorbankeun diri. Ajenting lumpat we salametkeun diri urang. Kapanan eta anu leuwih utamana mah, walar Bah Soma. Mohon tangtos Bah. Nya mudah-mudahan atuh ulah aya nanaon. Urang silih doakeun ya Bah. Nya, jug Mang Alwi didoakeun ku Abah. Waler Bah Soma. Geus kitu, Mang Alwi ngajak heula ka baturna anu genep urang kaasup si Ubed. Sangkan milu ka manehna. Tuluy Mang Alwi jeung pada baturna anu genepan. Maranehna sing kuliwed kana satu kangeun tangkal anu aya di beh kencaeun jalan. Rek muru ka imahna Bahdin tah. Beuki lila beuki dareukeut we Mang Alwi ka imahna Bahdin tah. Sanggeus deukeut ka imahna Bahdin tah, Mang Alwi jeung pada baturna sing salingker pada dapuran cau anu aya di satu kangeun imahna Bahdin tah. Reg nyarumput heula di dinya bari tuluy ngawaskeun ka imahna Bahdin tah. Anu kari sabaraha meter deui lamun ti dinya mah. Pacapkeun ayeuna Bah Soma jeung anu sejenna. Maranehna oge geus mimiti ngadareuketan ka imahna Bahdin tah. Paparengan harita mah Bahdin tah. Aki Keling, Ki Dirga, Ki Doblang jeung Martani geus arasup jero ka jero imah. Rek ngadon rareureuh heula cenah. Pon kitu deui, anak buahna anu teu kabagean jaga dina peuting harita mah geus sing laleos ka satu kangeun imah
rek asup ka enggona. Nu aya kan kari sabara urang hungkul anu keur jaraga di luar. Kituna teh bari jeung dariuk dina bangku panjang anu aya di tepas imah. Paparengan si Kardi jeung si Badrun penting harita teh keur bagean jaga. Dibaturan ku si Bopeng jeung anu sejena. Teu lila kadenge sora si Kardi anu nyarita ka si Bopeng. Bopeng, ari sakirana nyeri kene mah suku teh euy. Kaditu we atuh heeskeun ka tukang. Ban we jaga mah kuring di dieu jeung anu sejena. Tah moal bener meureun jeung harepan musuhna oge ari sukuna ingkut mah euy. Ceuk si Kardi. Wah, kawas teu apal wae si laing mah Kardi kana adat tandungan dewek euy. Meureun mana teuing adatna lamun kanyahoan dewek sare di ngon mah. Sabab kapanan peuting ayeuna teh dewek ditugaskeun sarua jeung ilaing ku Den Martani keur ngajagaan ieu imah. Jeung barina oge da moal bisa diheeskeun atuh Kardi. Sabab panas tiris karasana cokor teh yeuh. Teh mah si Bopeng. Nya kajeun ari kitu mah kumaha ilaing we Bopeng. Teh mah si Kardi bari jeung ngapuleunkeun sarung kana sirahna. Kelah Bopeng, dewek mah sayang kiih heula yeuh sakedeung nya. Daguan euy. Ceuk si Kardi bari cengkat tina diukna. Tuluy ngoloyong ka satukangeun imah. Geus kitu, manehna nyampeurkeun kana daporan cau anu aya di dinya. Wer si Kardi kiih di dinya. Karek oge wer beuheung si Kardi ti tukang joe anu nodong ku bedog. Meuni tiis jeung nyecep karasana teh bedog teh. Cicing tong gerus ya. Lamun hayang hirup keneh. Ayo lempang. Ceuk eta jalma anu nodongkeun bedog kana beuheungna si Kardi. Sing horeng eta jalma teh si Ubed. Si Kardi anu karek wer ngompolna jadi teu parat sabab katahan ku kareuwas atuh meuni nyelek kana parinikan. Ke heula kuring rek benerkeun lah caranana yeuh. Kira ku rek utat-utat kieu teh mah si Kardi bari jeung ngaleper awakna. Sok urus ya, montong rek macem-macem. Ceuk si Ubed. Geus kitu si Kardi memener heula calanana. Tuluy mah dikiringkeun ku si Ubed ka hiji tempat. Sanggeus aya di hareupeun Mang Awi jeung pada baturna, si Kardi dititah diuk. Ari leungeunna ditalikungkeun ka tukang, dibeungkeut ku pajupang si manehna sorangan. Anu meunang ngaperewekeun si Ubed. Tah geus meunang saha lumah Mang. Lamun geus kieu dikumakeun yeuh. Narek dipaehan langsung mah di dieu. Tanya si Ubed ka Mang Awi. Atuh si Kardi meuni tamah pias beungeutna barang ngadenge si Ubed nyarita kitu ka Mang Awi teh. Kelah Bet, urang tanya sakedeung mah. Teh mah Mang Awi bari nyampeurkeun ka si Kardi anu keur diuk dihandap disarandekeun kana tangkal cau. Sanggeus deukeut gog Mang Awi cingogo. Tuluy nanya ka si Kardi. Dewek rek nanya ka si laing. Di mana caricingna Badinta jeung baturna anu sejen? Ayo jawab. Ceuk Mang Awi. Caricingna mah di jero nggona. Lamun anak buahna di darieu kabeh ge. Tah dina wangunan eta tah. Teh mah si Kardi bari ngareret kana wangunan imah anu aya di sakikireun manehna. Ari nu di jero imah saha wae anu caricingna salian ti Badinta teh. Jeung aya sabaraha urang jalma kira-kira nu di jero. Aya genepan kabehna mah meureunan. Ari nu di jero imah mah Badinta, pamajikanana, Den Martani, Ki Keling, Ki Doblang jeung Ki Dirga. Cukup euy. Alus artina peuting ayeuna peuting panungtungan keur maranehna. Ceuk Mang Awi bari jeung jung manehna nangtung. Badak beungkeut ieu jelema teh hijikeun kana tangkal cau. Tuluy sungutna dedelan we tah ku daun euy. Beungkeut ku lamak sabab bisi ngajarowok.
Ceuk Mang Awi ene parentah ka batur-baturna. Sifat telengesna Mang Awi baheula keur ngora. Kaudang deui ari ras manehna sok inget kana kajahatan Mbah Dinta jeung pada baturna. Lamun geus kieu rek kumaha Mang? Ceuk si Ubed. Ayeuna mah ulah loba deui mikir bed. Urang nduruk we ieu imah teh euy. Sabab kapanan marehna oge geus wani ngancurkeun ka imah anu aya di lembur urang. Utang pati bayar pati, utang wirang bayar wirang. Ayeuna geus pangsana keur urang mulangkeun ka nyari ka maranehna. Tangke lamun imah geus diduruk sakirana aya nu kaluar ti jero imah mah sahabat teh beheungna ku bedog bed. Ceuk Mang Awi. Itu nya Mang. Nya ayolah. Tembal si Ubed. Mun sumanget pisan manehna mah. Sabab sarua lengerna jeung Mang Awi. Ayeuna hayu badak urang nduruk ieu imah teh euy. Parentah Mang Awi batur-baturna bari manehna ngumpul-ngumpulkeun heula karakas jeung kulit kebog anu geus gararing dibantuan ku batur-baturna sanggeus loba tuluy diasup-asupkeun kana kolong palupuh. Teu lila wur Mang Awi jeung pada baturna eta kararas jeung kulit kebog cau teh anu geus gararing dipeuleum ku maranehna atuh teu kungu silila. Seuneu anu disanapeun palupuh imah meni geus ngabebela ngapeuleum kana palupuh jeung bilikna imah na Mbah Dinta. Ari Mang Awi jeung pada baturna barang nenyos seuneu geus ngabebela maranehna malunur deui ka tukang nyarumput dina satarukangeun tangkal cau jeung ngarawaskeun kana seuneu anu keur ngapareuleum kana imah Mbah Dinta jeung bangunan anu aya di sabelahna nu sok diparake sare ku anak buah manehna. Kocapkeun ayeuna jalma anu keur area di jero imah. Mbah Dinta barang kabireungeuh ku manehna yen aya seuneu anu keur ngadoruk imahna. Manehna tuluy hudang. Geus kitu ngageuingkeun heula anu jadi pamajikanana. Tuluy manehna ngapelenyeng ka hareup. Maksudna marek ngabarejaan ka anak buahna anu keur jaraga di hareup. Sampak ti anak buahna keur ngarengkol bari jeung karerek tina bangku awik panjang. Atuh nya Mbah Dinta mun nafsu nganyok kitu teh. Untuna kakerawat beungeut geuneuk lir beusi atah beuleum. Urang ajar goblok teh. Kalakah ngadon hareis geuningan. Dasar labokeun teh telo hungkul sia. Ceuk Mbah Dinta bari tuluy nyampeurkeun kana bangku awi nu keur diparake sare ku si Bopeng, si Badrun jeung anu sejena. Teu anda parah deui. Curalit. Bangku awi teh dicuralit-curalitkeun ku Mbah Dinta. Atuh kubrag nu keur harees teh sing carunggal. Awakna ti parebeut kana palupuh. Korjat si Bopeng anu keur masih lulunguk keneh teh hudang. Tuluy melak cangkeng ka Mbah Dinta. Bari jeumpok teh kadenge manehna nyarita. Kurang ajar sia. Kumaha wani nganggu ka dewek anu keur genah-genah hees. Saha sia teh? Jeung rek naon sia? Kadi narek ngajahat atawa rek sosoroh kojor sia? Ceuk si Bopeng mencrong ka Mbah Dinta. Atuh Mbah Dinta manehna meni beuka tambah nafsu hanya si Bopeng itu teh. Tuluy leungeunna ngarawel kana gantar anu kaparengan keur nangguh dina bilik teu anta parah deui. Cebrod sirahna si Bopeng dikaprak ku Mbah Dinta ku gantar teh. Aduh, nyeri. Ceuk si Bopeng bari nungkup sirahna. Nyeri 7 mulut sia goblok. Kalakah hareis dititah ngajaga imah teh. Bopeng, Badun. Teu nyawa sia. Aya sieun nu ngabeulum ka imah dewek. Nah kalakah hareis wae sia teh.
naon tong jaga teh kalau kahees mah buru-buru pareman sia lamun henteu sia kabeh nu dibalangkeun ku dewek mah kana durukan teh ceuk Bahdin tah nya bah mah si Bopeng anu sadar deui ayeuna mah belenyang manehna jeung panabaturna lalumpatan buru kana haseuneung anu keur ngababela aya nu ku cai mararumanana teh aya oge nu ku awi bari dikeprakan kana haseuneung ucapkeun ayeuna martani aki keling Ki Dirga jeung Ki Doblang nu keur araya di jero imah maranehna sing karajreng kaluar tuluy narang tung di buruan marina nyokeun seuneu anu keur ngalentaban kana bilik imah ari anak buahna Bahdin tah anu keur sarare di wangunan sabelahna deui barang kabireungeuh ku maranehna yen aya seuneu anu geus ngapeuleum kana imah maranehna tuluy kalaluar ti ingona maksudna marek nyalametkeun diri jeung mareuman seuneu ari pantongon paragi tempat maranehna sare lawang pantona teh ngareup pisan ka kebon cau anu keur dipake nyarumput ku Mang Alwi jeung padabaturna barang ku Mang Alwi katenyo anak buahna Bahdin tah rek kalaluar ti ingona Mang Alwi ari eta manehna geus tatan-tatan nyiapkeun sumpit awina anu meunang nyieun manehna sorangan ari pelorna atawa anak sumpitna dijieun tina awi anu tungtungna geus meunang nyareukeutan jeung geus dibere racun ku manehna barang anak buahna Bahdin tah katenyo kaluar ti lawangona teu anta parah deui atuh sumpit teh ditiup ku Mang Alwi ari anak sumpitna anu tina awi teh anu geus meunang nyeuketan manehna mending ngapelesat kaluar tina sungut sumpit muru kana beuheung katuhuna lawan siet srep goak musuh kadenge ngagoak baji ngakubrag awakna kana taneuh baturna anu aya di satukangeun manehna barang nenyo nu jadi balad ngakubrag kana taneuh kumanehna disampurkeun tuluy ditanya ari silaing kunaon we ceuk baturna baji ngakuyah-kuyah awakna karek cacap nyarita kitu teu kanyahoan anak sumpit geus datang deui ka dinya mending ngapelesat muru kana beuheungna eta jalma siet srep anak sumpitna Mang Alwi nancep deui dina beuheungna anu jadi musuh kubrag eta jalma teh ngakubrag sanasib kawas jeung anu tadi atuh nu keur araya di jero ngon mun teu sirikna hayang pangalah heula lumpat kaluar sabab di jero seuneu geus ngabebela kituna teh bari jeung nyaringkahan anak sumpit anu ditiupkeun ku Mang Alwi ka maranehna ari anu kaparengan bisa lolos mah salamet teu kageunaan ku sumpitna Mang Alwi teh lalumpatan ka hareup ari nu kageunaan mah sing galubrag we di dinya jeung sing galoler ari jelema ieu rek dikumakeun Mang ceuk si Ubed nanya ka Mang Alwi bari nunjuk ka si Kardi anu geus ngarasa soak manehna oge teu sedikna geus ngompolan maneh we tadi ge di dinya kan we heula jelema ieu mah keur tameng urang ka musuh bet teh mah Mang Alwi oh kitu nya Mang ka hati atuh lamun kitu mah ku kuring oge ceuk si Ubed bari mancrong ka hareup nenjo seuneu anu geus ngahakan kana sabagean imahna Bahdin tah kocapkeun ayeuna Bahsoma jeung anu sejena baraya barang katenyo ku maranehna yen imahna Bahdin tah teh kabeuleum ku seuneu Bahsoma geus surti yen anu ngapeuleum kana eta imah teh tangtuna oge Mang Alwi cenah jeung padabaturna
sabab datang naseuna teh ti satukangeun imah. Anu harita kaparengan Mang Awi oge araya di satukangeun imah. Harita Abah Soma anjeunna ngodok awi tina saku baju kampretna anu panjangna aya we meureun saukuran ramo mah paranjangna teh. Eta awi geus meunang nyareukeutan kabeh oge. Sanggeus dikepeul ku dampal leungeun kencana. Awi dicokot hiji-hiji, dicepeng ku ramo katuhuna. Tuluy dipaledogeun kana beuheung jeung pundukna musuh anu keur narenyokeun seuneu di buruan. Siet sreb awi nu dipaledogeun ku Bah Soma teh niir kana urat beuheung nalawan. Kuak kubrag musuhna kadenge menising karawak jeung galubrag. Awakna didinya keneh Bah Dinta Ki Keling jeung Ki Dirga barang nenyok hayaan sarua kitu kumaranehna kaharti ayeuna mah yen ka tempat eta teh geus aya musuh anu daratang ka dinya. Kurang ajar tetel aya musuh lamun kieu carana mah yeuh Ki Keling Ki Dirga ceuk Bah Dinta bari kekrot huntuna. Nya Dinta tetela aya musuh geuningan. Awas sia rasakeun ya. Teu moal Ki Keling barejeng nyingkahan awi anu dipaledogeun ku Bah Soma. Cileng Ki Keling luncat kana satukangeun tangkal anu dipake nyarumput ku Bah Soma jeung pada baturna. Pon kitu deui Ki Dirga jeung anak buah maranehna. Sarua laluncatan nuturkeun ka Ki Keling. Atungan sakiceup oge Bah Soma jeung pada baturna anu 8 urang teh geus katingker deui ku Ki Keling jeung pada baladna. Kurang ajar sia geuningan sia anu geus kumaha ngacokeun di ieu patempatan teh. Rasakeun sia ya ceuk Ki Keling bari jeung narajang ka Bah Soma anu keur nangtung dina sanapeun tangkal. Dampal leungeun katuhuna keur dipake nyamber kana pipi kencana Bah Soma. Bah Soma rikat ngelokeun sirahna leplos. Panarajangna ti Ki Keling ngeplos ngahakan angin. Cileng Bah Soma luncat ka tempat anu rada lega. Tuluy diudag ku Ki Keling. Sanggeus duanana araya di tempat anu rada lega. Cilegedeg Bah Soma jeung Ki Keling ngarangtung. Bajeng silih hareupan silih pancrong siga nu keur ngaradu pangabaran. Kurang ajar sahari sia teh ceuk Ki Keling nanya ka Bah Soma sabab decan ku si Pangih harejeng manehna mah. Ngaran kuring Soma ti lemur Cikancung datang kali urek ngeurungkeun pagawean Aranyun anu geus kaluar tina tetekon agama jeung dari agama. Sabab lamun anjeun jeung batur-batur anjeun henteu buru-buru dieureunkeun tangtuna oge bakal ngabahayakeun kanu sejena. Tah kitu walar Bah Soma. Tadi sia teh nu ngaranna si Soma teh nya. Halus atuh ari kitu mah. Jadi dewek teh teu kudu ese-ese nenengan sia. Syukur we ari hayang kojor ayeuna mah ceuk Ki Keling. Ari masalah paenteuna mah lain urusan kula, tapi urusanana anu makawasa. Cenah eta kuring kudu paeh dina leungeun anjeun peuting ayeuna. Oh nya teu naon ari geus katangtuan ti nu makawasa mah. Teu ieu mah tak jadi halangan keur kuring mah. Atuh cenah lamun kuring dikersakeun hirup keneh, kuring salawasna bakal satuluyna. Nyegah kana kalakuan Aranjeun kabeh anu geus teu baroga rasa kamanusiaan ari ceuk kuring mah. Tah kitu kisila. Ya neng sia mantong loba bacot ayeuna mah Soma. Ayo lamun nya mah anjeun boga pangarti urang nyepang sabuk milang tatu sia kaluarkeun pangarti anjeun teh Soma. Teu moal Ki Keling bari geus tatan-tatan deui kituna teh.
Jeleng aki keling luncat narajang deui ka Bah Soma. Beureub katuhuna anu geus nyuruk rek ngagedor kana careham kencana Bah Soma. Gerakanana aki keling kacida cepetna. Awakna bangun nu hampangna keran. Bah Soma nenyo aki keling geus ngalayang deui awakna. Harita beureub katuhuna aki keling anu keur ngalayang ti ditakis kuleungan kencana Bah Soma. Yuk, keduk. Bah Soma tulina jongkeun dampal suku katuhuna. Kana dadana aki keling anu keur aya di luhureun manehna. Yuk, cedak, cengkang. Awak aki keling ngacengkang ka tukang. Juralit, juralit. Awakna aki keling juralitan di luhur. Teu lila, crek. Kadua sukuna geus nijak deui kana taneuh. Belenjing hareup ka Bah Soma. Penghap. Aki keling katenyo narik napas jerona heula. Ijen ka nyeri tayohna wae dina dadana. Urut katajong ku dampal sukuna Bah Soma. Sanggeus rada genah napasna. Sileng aki keling luncat deui narajang ka Bah Soma. Kadua dampal sukuna anu rek ngacecek kana dadana Bah Soma. Ari awak manehna miring ka kenca ngalayang ka hareup. Bah Soma manehna teh cicingeun nenyo aki keling geus ngalancarkeun deui seranganana ka manehna teh. Barang kadua sukuna aki keling geus rek nepi kana dadana Bah Soma. Bah Soma kadua sukuna aki keling dirampit ku kadua leungeunna. Suku aki keling duanana katewak tuluy dicepeng menipageuh. Geus kitu diayunkeun ka kenca bajeng dipalangkeun ku Bah Soma. Yuk, blewer, kalayang. Awak aki keling ngalayang deui di luhur, tapi awakna aki keling sika nu hampang. Padang manehna keur ngalayang di luhur, awak aki keling cucuralitan deui wae. Teu lila, celek. Kadua sukuna geus nincak kana taneuh. Cileng. Ayeuna giliran Bah Soma anu narajang ka aki keling. Dampal suku katuhuna anu ngahiuk menibang baraan. Rek nyamar kana pipi kencana aki keling. Hiuk klep aki keling ngeloplos. Panarajang ti Bah Soma nyamos ngakan angin. Celek kadua sukuna Bah Soma katenyo nincak deui kana lemah. Dua jago kolot keur silih adu hareupan. Duanana pada kuat. Jeung geus arasa ku pangalaman. Yuk, Bah Soma ngayunkeun deui peurup kencana. Di arah careham katuhuna aki keling. Aki keling rikat ngelok, tapi karek ge ngelok peurup katuhuna Bah Soma. Geus datang deui rek ngahanca kana careham kencana aki keling. Aki keling manehna teu kaburu ngagiwar. Atuh hiuk cebrod. Salontod. Awak aki keling nyalontod ka katuhu. Bah Soma teu diantep disusul tepus deui ku peurup katuhuna. Anu dipake meupeuh kana ceuli katuhuna aki keling anu keur nyalontod. Hiuk cebrod. Kena pisan kana puguh ceuli katuhuna aki keling. Kaleong awak aki keling. Kaleong. Teu lila, bro. Namrudna saluhureun lemah. Jeung ngudupung nuksruk kana taneuh. Tapi teu lila kituna teh. Aki keling geus ngorejat deui tuluy mencrong ka Bah Soma. Urang ajar sia. Awas rasakeun ya. Ceuk aki keling. Bari loncat ka luhur ngacongkeun dampal suku katuhuna. Kana gadona Bah Soma. Gerakan aki keling menyekat cida cepetna. Matak teu katuturkeun ku panon biasa. Bah Soma anjeunna teu kaburu ngagiwar. Atuh gadona kahancap pisan ku dampal suku katuhna aki keling. Yuk, cebrod. Cengkang. Bah Soma awakna ngacengkang ka tukang. Kalayang. Blak. Nangkarak dina saluhureunna taneuh. Cileng. Aki keling katenyo geus nglayang deui awakna.
rek ngacecek dadana Baso mah anu keur nangkarak pengkang dampal suku katuhu manehna. Kurentel Baso mah kurentelkeun awakna ka katuhu. Keceling suku aki keling nenjrag ka dalemah. Ngarajat Baso mah nangtung deui. Ari napasna meuningah henggak-henggap ranyu. Kesang mimiti ngoprot maseuhan saawak-awak. Ayo sia Soma, kaluarkeun deui pangarti anjeun teh. Ya, kuring anu ngaranna si Keling. Najan geus kolot oge. Moal eles ari tenaga mah ku budak ngora. Ayo, sok geura maju deui Soma. Jadi ngaran anjeun teh Aki Keling nya. Nya, dewek Aki Keling. Ari kituna kumaha? Tanya Aki Keling bari mencong ka musuhna. Antos atuh ari kitu mah. Geus mah bisa diubaran. Sabab naon sia Soma? Sabab geus hideung ka hate-hatena anjeun mah. Matak disebut Keling oge meureunan. Emah Baso mah aram jadah sia Soma. Ngahina ka dewek. Awas, rasakeun deui sia ye. Ceuk Aki Keling. Jeung loncat ka luhur ngayunkeun kadua dampal leungeunna. Rek dipake mapeg kana puguh ceuli kenca jeung katuhuna Soma. Bara Sunda mung sakiheula hanjagarapan dongeng dina jadi cariyos Tetepong Demit bagian anu ka-21. Insyaallah bagian anu ka-22 na kumang sejadi lajengkeun deui dina pidangan dongeng anu salajengna. Mangga nyuwunkeun dihapunten milih wae seueur kakirangan dina midangkeunana. Mang saja pamit ka sadayana wilujeng kantun per mio.